Lah, kunaon maneh? Kaciri teh urang ya keur cicing. Urang aya pangabutuh ka maneh ya? Pangabutuh naon? Urang titah balanja tapi hoream kacida. Pangbalanjakeun atuh ku maneh. Balanja naon tuh? Meuli endog saparapat, meuli beas sakilo setengah, meuli cengek 1500-eun, meuli bawang 2000-eun, meuli muncang 500-eun. Batu di duta. Ya. Urang nungguan di dieu. Ulah lah heuh. Oh, siap. Beas sakilo, muncang 500-eun, bawang, cengek, kela. Naon si bi teh euy poho deui. Deui kitu. Naon si tadi aing poho deui. Ah bener ari maneh. Endog saparapat, beas sakilo setengah, Oh, heeh. Cengek 1500-eun, bawang 2000-eun, muncang 500-eun. Ada poho deui. Oh, siap lah. Beas kilo, endog setengah kilo, bawang 500-eun. Poho deui wae euy. Naon? Tadi teh. Balik deui lah. Eta deui geus balik deui wae. Naon deui sih? Poho deui urang, poho deui wae ya. Sia mah bener. Ieu ku aing. Budak-budak pikunan.